Nasi goreng hate. Ah, anjing karasa goblok teh ah. Biasana euy si Kipin pangheulana we ka dieu anjing barudak teh arareuweuh anjing si Kipin si Kiwas si Asbul kemana anjing. Geus beunghar mah euy, geus beunghar kitu anjing teh jelema teh euy. Hayang anjing mah kada dieu pisan. Padahal kudu hayang disediakeun tuh kada dieu wae anjing jelema teh. Roream urang euy. Kieu carana mah euy. Aku teh setia kawan pisan barudak mah ya. Jangan anjing. Barudak teh kamarana goblok goblok. Sepi aing anjing. Kesepian anjing. Sugan we kudu-kudu. Yud. Yoi. Kamarana sepi wah. Teuing anjing balangkar si mah anjing mah. Si Kipin saya di dieu. Oh, geus ngambil pangheulana si Kipin ka dieu teh. Kunaon maneh? Oh, tadi we keur gitaran bosen teh nih. Teh geus balik, ah kitu barudak we ka dieu kitu we. Bisa lagi ka dieu si Kipin, bisa lagi ka dieu pangheulana. Geus beunghar Tadi biasana geus aya di dieu urang tadi teh. Oh, baleunghar mah beda lah. Kayak Beda kumaha maneh? Lah, balada we kitu jiga nu geus baleunghar anjing. Oh. Pokoknya kabupaten teh setia kawan hoream. Nah, buat teuing keur aya ieu heula urusan urus eta mah. Urusan waduh lah. Eueuh nga-WA maneh? Eueuh. Ai ka urang mah tadi teh nga-WA tuh ka si Dayut hayu cenah mah nya teh saya di dieu. Eueuh kan? Heueuh. Geus kenapa mimitina si Kipin? Sebentar sih gitu mah. Sekieu hoream. Padahal udah geus aya sediakeun barudak aku teh ka dieu. Yud. Eh, Ini ya si Kiwa teh. Eta aya ayo. Eueuh. Itu tadi Wak. Karek karek datang. Payang teh geus beunghar we. Ini udah di mana Yud? Ini gawe musik kalian kuli anjing. Urang datang ka dieu si keur hulu tah hulu tuh we. Depan bemo. Anjing nga-WA nitah ka dieu payang teh geus di dieu anjing. Nah, tadi ngawe si Kiwa. Kamu kamu orang apa minta jemput. Payang teh geus parohoe ka urang kitu. Oh, Yud, anjir. Nah, kan urang panongkrongan di dieu atau gimana deui? Itu tadi ngamarin wae sih. Tadi saya keur main ya. Anjing, main mah awewe. Oh, selera lagi. Udah tua aja dia. Yang banget anjing dia naon anjing si Dayun. Sepanggih teh jeung si Asbul. Tah, teuing si eta si Asbul mah. Besok-besok kita. Bisa tuh seuri urang geus daratang Oh. dua hari. Si Asbul geus beunghar di karuana. Ah, Itu ada si tuh si baturan ini. Satu ka dieu atuh deh. Males aja teh geus nyadiakan udud, ini kopi, tempat Gue tumben ya kopi. Ada poho anjing. Bisa saya kan kartu rem we hungkul. Itu barudak geus baleunghar. Ini si etanya buruk sangka goblok. Kita tadi sih urang Eta ieu teh ini buru-buru urang jemput anjing ngambilan hayang ka dieu anjing. bingung. Dikit keberan anjing jalan kita buru-buru yang nepi. Maneh eueuh. Geus beunghar jiga nama skip. Poho ka urang. Aduh si euy. Tak ulin keluar geura. Udah ulin ge atuh biasanya jeung mararane nah. Naon anjing soalna. Naon ulin keluar. Sieun. Sering kitu urang. Assalamualaikum. Oh, tapi ada. Duh, keur ngariung euy. Kurang yang datang gua sambil. Aduh, kurang nyamper ka tadi mah maneh. Ieu teh kemarin. Palingan. Malah panggil jeung urang. Oh, tuh. Urang tadi jemput lah ka bawah langsung ka dieu. Oh, pantesan. Buru anjir. Oh, atuh. Geus di mana? Balik gawe we langsung ka dieu teh mah nyebar si Kipin. Oh, panggil teh Oh. ngelapor heula atuh. Berapa tre? Uh. Payang teh geus beunghar anjing teu ka dieu. Oh, Si si eta mah si Bono aneh aing mah euy. Tadi ka urang geus beunghar cenah gua. Nah, urang jemput lah ka Bogor. Urang teh pararoho ka urang geus balaleunghar anjing teu ka dieu. Datang-datang jeung keur kukulutus we sorangan geura. Gua bade ajak ulin gak Wak? Aduh, aing mah euy. Kamar wae. Jadi kameang males. Kunaon atuh maneh teh, kunaon? Udah, tadi. Tadi sorangan ka dieu ji, alhamdulillah udah ada dia ngarap-ngarap urang sabar mama. Canya nah geus balalanggar ieu bae. Gitu. Ya, Pikiran gitu. gitu kan. Goreng aing mah euy, tengah ieu euy. Ini satu barudak geus aya. Oh, sama urang ge teu jeung kopi. Padahal nu baralik deui urang nya Mau mau kopi. ieu ge udah geus balalanggar ieu. Ih, aya bahan mau Ya. kopi anjing si Gayus. Si Gayus Pak. Ih, geberan mah bieu anjing sajemput anjing si Tio pasti nemuan aing buru-buru. Udah urang ge. Ah, si Kiping saya di dieu geus ngawa segala teh geus buru-buru. Eh, sih datang-datang pukul hutus. Ampun si ieu Dayut aduh. Enak lah aing balalanggar euy. Si anjing. Goblok. Sama tadi didenge-denge ku urang geus goreng hate we ka barudak teh eh. Ah, dasar. Si Embung Udunan. Rencana ini minggu aja kemana ya? Touring boleh kemana? Kenapa? Oh, pantai gitu. Pantai wae. Pantai ka mana ge nu deukeut? Deket tanah tuh, Garut. Eh, Santolo, Santolo. Santolo, Rancak Buaya. Udah mah teh eta mah. Heuh, si spot mah naon. Poe Minggu wae nya. Eh, Sabtu wae, Sabtu penting. Antara Sabtu Minggu, eh Sabtu penting nggak bisa. Menurut Sabtu penting hubungnya. Oh, kena mau capek deh itu. Capek penting di jalan. Kan motor wae. Motor. Motor. Ya, aku kena sepeda pun Nah, rame nya. Kita ngobrol di jalan. Motor, ya, bari mau bendera. Anjing, Anjing dari Nah, itu mah bendera. bendera hidup. Bendera koneng belum. tiga titik dayut. Serius wae. Saya wae anjing. Teng Bener teh berarti Sabtu penting pun. Yuk, siapa? Gaskeun. Kumaha? Di mana di dieu wae. Biasa ya nongkrong tempat kumpul di dia tuh Yang mana deui atuh? Kayak urang bebeja heula tapi nya. Kesana tuh, terus gede ge bebeja kene anjing juga pulang kolor. Si di teangan urang. Teh anjing. Korea goblok. Soalnya mun tadi teh bebeja kayak nanyakeun ka mana. Kolot. Heuh. Kita ka bobo, ka bobo. Kamu kiwa di mana kakak kanda. Eh, Ngeri Ngeri, pokoknya datang, Ngeri, ngeri. datang-datangnya babena. Kemana kakang kiwa? Ananda mau kemana anjing pan ngeri anjing. Karena Kalau kakang kiwa masalahnya mana ada dayut. Dijamin ku Ananda Dayut. Dijamin ku ananda dayut. Mau balik. Kalau nggak dijamin si Dayut. Ya jangan. Jamin lah si Sacan ini kasih bocil heula nya. Siap lah. Asli yuk. Asli ya teh terakhir. Asli, asli. Siap. Kadang ngomong ngobrol. Oh, Pertama itu teh geus nyewa penginapan teh anjing ujang mayar. Nah, gitu teh apa tuh? Saya di sisi pantai. Nah, saya ka dieu wae atuh. Kayak uing mapa di teh gaduh bensin. Kalau rokok beak kok. Udah tuh. Ujang ngopi ya sudah anjing ngerokok bungkul. Tah urang aya duit cuy. Nah, ya. Kuduna nah. Boleh jeung ngopi heula ya. Heeh. Urang talangan sana lupa kan. Anjing rokok euy. Jadi titah indung urang. Kamana? Tuh cuy, titah indung urang. Eh cenah tongkol cenah ieu heula cenah. Mangkeun heula ieu. Sekarang urang Lah moal. Moal kuduna. Aing Kuduna. Bayar tuh anjing. Kuduna. Oh, poe. Eh, si Dayut. Ieu dititah indung urang nya. Kan dek meuli ayeuna. Eh, Coba lihat. Eh, si Dayut mah. Kopi yeun. Kopi yeun. Kopi. Rokok kopi nya. Ya banyak. Siap. Aduh, si Dayut goblok. Aya we sih teh. Mulai nanti. Terus lo balesan pisan sih eta mah eh. Aing mah tengah hati. Tanpa udunan kitu wae sih teh. Kabur kabur sih. Eta jeung dititah nah, aku indungna teh. Alasan ukur sih kamu mah. Tiga nama bisa jadi Mabuk sih teh ya kitu so. wae. Malunggal sih eta ya ada udunan parah tuh. Dia begitu ngajak udunan tuh. Yang ayo sih mah. Muncul aya naon ngaranna teh alasan. Heeh, gitu. Pisan setan teh. Aing mah. Si Dayut. Asli jadikan ya ke pantai itu. Ah, yuk. Siap. Kan dia tuh tong penting teh berarti nya. Pasti salah. Oh. Pasti salah. Soalnya sieun euy Oh. gara-gara. Kunaon? Gobaran gitu. Di gang sepi aja aing lupa. Belakang apa? Anjing capek goblok. Mana mah ciga baturan urang mun aya nu karet teh lulumpatan. Parah sih lu. Bisa di gang. Cing ketarajong di aing mah. Asli anjing. Si Tayun ke mana nih balik? Kacau, lumayan yang Iya lah. Bisa tadi kita kenapa ini nu panggil teh ya. Tuh, itu apa? Warung eueuh deh. Ah, si eta mampret. Tuh. Unggal-unggal si eta mah euy. Tuh, mah. Ketua dah. Apa tuh? Ke kopi dah. Jadi kayak saya mau motor, orang mau motor lah, dibonceng ya. Orang lah mau motor. Orang yang mana yang Siap. Urang nya si Dayu berarti. Oh, si Dayu. Atuh kudu ngabring-ngabring. Pik mau teh moal. Oh, ih, siapa? Gimana, gimana? Itu apa? Tahan saya dah. Wah, Kan kada boleh, gitu. Orang boleh. Wah, tadi mereka kan si Iwan ya? Orang si Asep. Orang mau motor. Ayo si Kiping. Siap, ngobrol. Hubungan Eh, udah tuh, ayo dahar bahaya. Kasurupan luka dua. Duh, asa geus peuting kieu anjing. 10. Sa sarieun aing geus peuting kieu teh euy. Asa sing sareak kieu kunaon nya ieu. Tapi kalingan rasa kieu tuh. Asli. Ini malam-malam ya? Malam Jumat. Wah, iya. Malam Jumat. Syukurin kaki. Ngeureun kieu. Urang teh kamari ieu euy. Geus teu geus awak. Terus gimana emangnya? Urang geus di daerah Tepi. Mau motor. Asa bodat. Terus tahu tidak pik? Biasa we ulin urang. Asa balurat motor. Nah, di nyawa atuh. Nepi ka imah teh nepi ka ayeuna asa aya nu nempelan tuh. Asa ngagandong jelema gitu. Wah, Sing sing mikir. Balurat teh meureunnya. Heueuh. Saripu. Ngomong gitu. Terus gitu ah, ngeri kaki aing mah. Malam Jumat. Malam Jumat. Mun ngomongkeun kitu tuh sok aya kajadian nya. Tuh. Mulai main noise gila mah. Terus nanya wae aing mah. Udah, anjing jago sih ngomong malam Jumat urang jadi kaingetan tuh. Menanyakeun. Iya. Mulai tuh. Mana mana? Serang nu asup angin kieu parah. Baru baru itu. Mereka asup angin. Tong kadang wae atuh. Sarekeun. Semua saya teu teratur Tapi mah henteu gitu. Ai mana? Tadi geus di mana ulin? Di mana mah? Oh di dieu. Nah, cing sieun gering gitu. Sarpah itu banget tadi. Biasa itu aing mah. Kieu itu. Nah, penasaran ya tiga namanya. Heeh, Istirahat bisa dulu. istirahat. Eh, mana mun arurang balik teh? Hah? Mun arurang balik teh mana begadang we mana? Oh, kitu wae da sesana tuh. Uyuh kan. Eta mah gara-gara begadang. Tahu. Kerok atuh nih kerok. Rok rok. Tadi tuh sebalas sebalas. Ada sih. Sama sih mah. Goblok, keluar mana ngobrol gitu anjing. Mana sih ingetan dari Jumat. Anjing kumaha atuh ieu? Biasanya ditanya heula aya naon aya naon. Goblok. Eh, saha? Hayang naon? Kopi ini kopi kopi. Oh, ya rokok rokok rokok. Terus kieu cek aing anjing. Ah, sing sih mah euy. Cek cek babeh urang. Kasurupan kitu ditinggalkeun cageur sorangan. Oh gitu. Sok geura cing ini. Ini sejarah kemana? Coba. Orang kemana balurnya? Ya, cek bapak urang ge mun kasurupan kudu ditinggalkeun cageur pan tuh. Duh.